Baraya Cakra parantos waktosna 80,5 FM Radio Cakra midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Mending eneh balik kue ngayuna mah Nyai. Ngentong nyicing ding dia. Ngiengenges jadi urusan akang duaan Nyai. Moko namah sang lametkan diri we ngayuna mah. Ngentemu du linglang-linglang aya ding dia Nyai. Tapi abdi mun uih karorompok. Sian didatangan di kugur Nita Kang. Da keukeuh wae geuningan maksa ka abdi. Abdi kudu milu ka manehna. Abdi sieun, Kang. Kumaha atuh bet kalakah jadi tarung kieu geuningan, Kang? Nu mantrak. Ngeceuk ngakang oge singgung rita mah ngeungeus jadi ngurusan ngakang duaan Nyai. Mokona mah Nyai moal tepikeun ka didang tangan di ku singgung rita. Mungkin nama mundu percaya we ka ngakang duaan Nyai. Nyaan malah naon ieu teh Kang. Abdi moal disusul didatangan di kugur Nita ieu teh Kang. Kumaha mun abdi miceun salah heula atuh aya nama moal waka uih karorompok. Rek kalamur anu sejen we nyumput heula di bumina pun uah. Nyang itu ngade ngatuh Nyai. Nganu menting ngecek ngakang goge mending gancangan tinggalkan. Tinggalkan gepang tempatannya beng sang lamet. Sok sang lametkan diri Nyai. Nganyanya cingelawe ngatuh dingimah na nganu jadi nguwa Nyai. Ngurusan singgung rita mah. Ngentemudu nonteh nurus jadi pamikiran Nyai gitu. Sok nginit Nyai ya manggis jadi ngurusan ngakang duaan. Si Wanoja ngagugu kana caritana si Banteng Wulung. Harita terus ini tinggalkan eta patempatan. Si Banteng Wulung musurkeun perhatianana kana tarung anu keur lumangsung. Gurnita si Balung Wasi terus ngarangsek ku panarajangna. Sedengkeun bau hangru anu ditebarkeun tina angin samaran sanjata ngajadikeun si jari sakti jadi mimiti karasa pangaruhna. Ngambe bau hangru seperti kitu beterus jadi lieur kana sirahna. Sadar kana eta kayaan si jari sakti nangtukeun sikapna pikeun sagancangna ngungkulan anu jadi lawan. Nu kudu leuwih ti heula dilakukeun nyata senjata lawan anu disebut hastarawa kudu leupas tina cekelan lawan. Si jari sakti ngacurelat tingkahan panarajang lawan muruk ka tempat kosong, curelat cilung. Si jari sakti pancuh dina tangtunganana. Sayaga diri pikeun ngagunakeun jurus pamungkasna anu disebut jari jidewa sangkan bisa ngalumpuhkeun senjata lawan. Gurnita ningali anu jadi lawan bangun anu tereh kadeseh harita ye terus jeung serikeun. Kalakah ngejat ilaing geuningan jari sakti? Rengsekeun panarajang dewek. Mata clear kana sirahnya. Rangsekan panarajang dewek tea atuh eueuh bandinganna jadi sakti. Karasa meureun dieur kana sirah. Angin samaran senjata dewek nebarkeun bau hangru. Anu bakal mangaruhan kana kayaan diri maneh jadi sakti. Sakedeung di maneh bakal terus katurulengan lieur, lieur jadi sakti. Saterusna senjata dewek hasta rawa bakal ngabencarkeun babatok ilaing jadi sakti. Rek diteruskeun ieu tarung teh jadi sakti. Jadi teruskeun atuh Gurnita. Kuring lain ngejat rek nyingkahan lawan. Jadi ulah boga sangkaan kuring ka deseh ku Andika Gurnita. Sabab kuring can rumasa eleh jajaten ka titi pangarti ku Andika. Bontong loba bacot sia. Kurang ajar sia. Sakeudeung deui sia, ngarasakeun, ngarasakeun bau hangruna sia. Rasakeun sia, rasakeun setan. Hiya!
Wah. Sok lah nek kumaha ye. Kalakuan dirinya sok. Mali kumaha mali Bandung sok sok sok. Ah, iya iya. Siap. Ah. Aduh. Ah. Rasakeun jadi sakti. Rasakeun jadi sakti. Rasakeun. Pikeun anu sakitu kalina Gurnita si Balungwasi maju dina rajang. Hastarawa senjata andalan alir upama jadi sababaraha hiji. Kituna teh lantaran Gurnita hayang gancang bisa ngarupukeun anu jadi lawan. Tindakan anu dilakukeun ku anu jadi lawan puguh etan diharapkeun ku si jari sakti. Kajadian saterusna mangsa si jari sakti ngagunakeun jurus pamungkasna jari dewa. Harita cirimna ngacocoreletan di antara samaran senjata lawan. Gerakan si jari sakti leuwih cepet tibatan anu jadi lawan. Di luar dugaan Gurnita harita si jari sakti nyaho-nyaho geus aya digigireun manehna dibelah katuhun manehna. Saterusna ramo-ramo leungeun si jari sakti notok urat penting mangrupa jalan darah dina leungeun katuhu lawan. Sat! Tak tak tak. Bari mundur ka tukang si jari sakti. Suku katuhuna najong pigelang leungeun katuhu Gurnita anu nyekelan senjata andalanana. Cedak! Das! Hastarawa senjata andalanana Gurnita leupas dina cekelanana. Gurnita ngagerok kaget waktu leungeun katuhuna jadi heuras teu bisa digerakeun. Bangsat! Setan sia! Ieu leungeun dewek jadi kieu sia jadi sakti. Maneh notok notok leungeun dewek bangsat. Kurang ajar sia, licik sakalakuan teh jadi sakti. Gurnita si Walungwasi udah regeng hayang mulihkeun kayan leungeun katuhuna bebas tina pangaruh totokan. Musirkeun kakuatan tanaga lapisan kana leungeun katuhuna anu ditotok. Tapi upayana taya hasilna. Gurnita si Walungwasi kakarek ngarti jeung sadar. Sanajan bener tulang teuas jeung kuat lir upama besi, tapi urat penting anu mangrupa jalan darah mah henteu mampu nahan elmu totokan si jari sakti. Saterusna si jari sakti nyokot hastarawa anu ngagoler dina taneuh bari ngagero kasih banteng ulung. Sokot tas senjata teh teng. Potongkeun mun bisa mah teng. Hua! Hastarawa senjata Gurnita ngalayang dialungkeun ku si jari sakti. Satkep! Ditewa ku si banteng ulung. Ningali tindakan anu jadi lawan seperti kitu Gurnita beuki tambah bedah amarahna. Dina kayaan berijeng ngahegak muncereng ka si jari sakti. Jana! Kurang ajar maneh. Licik si jari sakti. Ngarampas senjata andalan dewek sia. Aduh, ieu leungeun dewek bebaskeun tina totokan si jari sakti. Urang teruskeun ditarung sia. Urang teruskeun si jari sakti. Kuring teu licik Gurnita. Sabab kuring ngagunakeun ilmu bela diri anu kacangking ku diri kuring. Nah masih kena untupan kitu pikeun neruskeun ieu tarung. Ari masih kena nguntupan ya taya bayana urang teruskeun tarung Gurnita. Bangsat sia. Bangsat sia. Dewek can rumah saereh jajaten sia jadi sakti. Leungeun kenca jeung suku dewek bakal sanggup pikeun marenan ilaing sia. Kurang ajar sia. Hiat! Curilak. Gajileng. Gurnita si Balungwasi maju dina rajang ngagunakeun leungeun kencana. Tapi kayaan Gurnita memang geus lemah. Rek bisa laluas kumaha ngalakukeun gerak panarajangna puguh senjata andalanana geus teu bisa digunakeun kawantu leungeun katuhuna heuras teu bisa digerakeun. Ningali kayaan anu geus saperti kitu pikeun si jari sakti mah henteu make kudu hese pikeun otok jalan darah karena suku kencana Gurnita. Curilat, set. Tak tak tak. Allah, bangsat, setan. Jada sia. Suku kencana dewek ditotok jadi heuras kieu teu bisa digerakeun sia jari sakti. Isi lagi edan-edan teuing sia kalakuan teh. Dewek rek bisa nuluskeun tarung kumaha sia edan.
bebaskan sia, bebaskan lengan jeung suku dewek jadi sakti. Ulah teu bisa digerakkan kieu jadi sakti. Licik sia, urang ajar sia bangsat. Kumaha masih kene keukeuh rek nuluskeun ieu tarung gurita. Kuring bisa wae ayeuna ngalakukeun tindakan, suku katuhu jeung lengan kenca Andika ditotok teu bisa digerakkan. Gan anjeun pasti bakal terus nangtung mal bisa ingkah ti ieu patempatan. Jadi eta mah kari tinggal bilih we. Kumaha dena cik didinya. Gurnita si Balungwasi ngahulang bangun anu bingung. Geblig. Geblig. Sora lengkah suku si Banteng Wulung anu datang nyampeurkeun kalabasi jari sakti. Wah. Kang rasa sia ngayeuna mah kumaneh kulubog. Dasar jelema kolopok. Karasa kumaneh sa gungnirta. Sungkungan nu kenca geunjeung leungeun nganu kang tuhu ngan teu bisa digerakeun. Ngentong dibere ngampun jeung lembang anu ngawas ngieu matut mah Kang Jangri. Sinalangtungan kawas matung we. Ngasok sia. Ngare kumaha sia ngayeuna maneh gungnirta kolopok golobog. Ngunges we. Luman ieu si gungnirta teh Kang Jangri. Sina jantengan ngawas matung. Kekeh heula. Antepkeun sira mikir heula teng. Ku Akang dibari kene kasempetan ieu jalma pikeun nangtukeun sikapna. Anu jelas Akang teu boga karep hayang nandasa ka sasama. Jadi kari kumaha pilihan gurnita ieu mah teng? Lamun keukeur rek nuluskeun ieu tarung bakal dibuktikeun caritaan Akang. Gurnita nangtung kawas patung di ieu tempatan. Ah, pokona mah geus moal aya nu bisa mulihkeun kaayananna, Teng. Gurnita si Balungwasi ngarahuh dina jero hatena. Satadina nguntup bakal mampu ngarubuhkeun si jari sakti teh tetela kalakah jadi ngaranna pan kajadian anu sabalikna. Kalakah manehna anu diungkulan ku anu jadi lawan. Gurnita ngarti kana kayaan anu keur disinghareupan ku dirina. Lamun keukeuh maksakeun diri neruskeun eta tarung geus bisa dipastikeun ancaman si jari sakti bisa jadi kanyataan. Manehna Balungwasi ngarahuh dina jero hatena. Nu satadina nguntup bakal mampu ngarubuhkeun si jari sakti teh tetela kalakah jadi ngarandapan kajadian anu sabalikna. Kalakah manehna anu diungkulanku anu jadi lawan. Gurnita bisa ngarti kana kaya anu keur disinghareupanku dirina. Lamun keukeuh maksakeun diri nuluskeun eta tarung geus bisa dipastikeun ancaman si jari sakti bisa jadi kenyataan. Manehna bakal nangtung kawas patung. Moal bisa ngagerakeun sapasang leungeun jeung sukuna. Menang sajongjongan mah Gurnita masih kini can bisa cumarita. Si jari sakti neuteup antep ka Gurnita, si Balungwasi terus kedalisan. Geus jadi kacenekan ayeuna mah Gurnita. Geus henteu nendangan si Keling sarta boga karep hayang ngarebut kembang pancawarna jeung mustika kawijayaan sagarupa. Sabab tadi geus dijelaskeun ku Kuring. Mun bisa ngarubuhkeun Kuring, mangka Andika bakal bisa ngungkulan si Keling. Ayeuna mah wayahna we, mun tetep masih keneh boga karep neruskeun ieu tarung, Kuring bakal notok leungeun kenca jeung suku katuhu Andika. Saterusna Andika bakal ngajentul kawas patung Gurnita. Nu jelas moal. Duka ting sabaraha poe anjeun bakal ngajentul kawas patung nalur. Wah. Ngeunya bener ngitu sia Gurnita golobog. Dasar jelema kolopok. Sang jatengan nu maneh dingrampas sia ku urang. Moalan dibikin dai sia. Sang bab sangukur di pangke ngengkut tangdasaan kang sasama. Mukona mah moalan bisa gunakeun deui sang janta hastawaraan sia Gurnita. Cicing we sia kolopok. Ngasok ngomong sia
Lengah dilak-dilak gitu sia, manon melotot sia. Gurnita si Balung Wesi narik napas panjang sababara kali semu anu ngarahu. Ngabagikeun paneuteupna terus karet kasih banting wulung terus neuteup kasih jari sakti. Gurnita harita maksakeun maneh nyarita geus teu ngarasa era ngaku kana kaunggulan lawan. Anjeun memang hebat jari sakti. Kuring ngaku secara jujur. Kuring katitip pangarti eleh jajaten. Kuring rubah sasalah. Geus kalakukeun tindakan anu sakamakama ka sasama. Hampura kuring jari sakti. Tapi ieu leungeun katuhu jeung suku kencak kuring bebaskeun tina totokan. Pulihkeun ieu kaayaan kuring jari sakti. Hade, hade, hade. Kukuring bakal dibebaskan tina pangaruh totokan lur. Tapi inget, di mana geus bisa pulih, teu kudu daruskeun kare pamaksudan neangan sekeling segar rupa. Sabab ngan ukur micin waktu tanaga jeung pikiran lur. Anjeun janji, geus moarek neangan di sekeling. Janji jadi sakti. Sabenerna lain ngan saukur kuring anu neangan si keling teh. Loba jago jeung jawara anu sejena. Anu tujuanna sarua. Nyata hayang ngarebut kembang pancawarna jeung mustika kawijayaan. Anu dipipuga ku si keling. Tapi kuring sadar enak mah jadi sakti. Kuring sadar. Geus marek neangan si keling deui. Sabab moal mampu pikeun ngungkulanana jadi sakti. Wah, lamunan ku nganting mah mualan dibere ngampun jeung lembang anu ngitu patut mah. Ngeus we kantepkeun Kang Jangri ulah dibengbaskeun tina totokanana nu mantas si Golobong. Tarsa jelema kolopok. Kitu we boga ngelmu teh dipake teu ngeureug nya. Kan we urang bebaskeun we teh. Tanpa senjata Hastarawa jelas Gurnita moal bisa ngagunakeun ilmu silat Rangga Wesi anu sapinuhna teh. Manehna geus moarek wanieun deui pikeun makalangan. Sabab eta senjata andalanana anu ngan hiji-hijina. Anu matak geus cukup lah sakitu oge mere pangwarah ka jelema saperti si Gurnita mah. Gurnita neuteup kasih jari sakti bangun anu leuleus. Harita nyarita deui. Bener, bener. Eta nu dicaritakeun ku anjeun teh jadi sakti. Tanpa senjata Hastarawa, kuring geus moal bisa makalangan deui. Sabab eta senjata teh geus jadi senjata andalan kuring. Ilmu silat Rangga Wesi moal bisa digunakeun sapinuhna. Anjeun teh teu bisa nyaho kana kayaan ilmu anu kacangking ku deuri kura geuning jadi sakti. Si jari sakti saterusna harita ngabebaskeun totokan tina leungeun katuhu jeung suken cagurnita si Balung Wesi teh. Sanajan kayaan dirina geus pulih deui tapi Gurnita anu tadi nanganggap enteng ka si jari sakti teh jadi terus ngahruk tungkul. Sikep jeung caritanana anu sombong jadi leungit. Gurnita neuteup ka si jari sakti terus nyarita deui bangun anu leuleus heumpeung oge sorana. Kuring mulang we nama jadi sakti ah. Timimiti poe ieu kuring geus moarek makalangan deui di dunya kajawaraan. Sabab ngalaya hartina teu dibarengan ku senjata andalan Hastarawa mah. Pamit jadi sakti. Nya mending kana kitu lur. Da keur naon makalangan oge ari ngan saukur nyalahgunakeun pangarti jeung kapentingan pribadi mah. Ieu kajadian sing jadi pangging keur diri anjeun lur. Elmu panemu jampe pamake bakal malines ka diri sorangan mun dipake sawenang-wenang. Digunakeun pikeun dan asa kasasama. Wah! Ngasok bungrung ini sia Gurnita Golobog. Ngentong nyincing wae bing si dibangbuk sia ku sanjata maneh. Sehingga nganunga nyawe ngarek bing nang sakeun Kang Jangri. Tapi na ngalah kagitu matut nginingan. Ngumuh neo-neo dan mangneh teh Gurnita.
ngalah kahuak we ciganu heueuh ngasok nginit sah golobog dasar jelema kolobog kurnita si balung wesi dina kayaan bangun anu leuleus lungse harita terus init ningalkeun eta patempatan. Si Banteng Wulung ngareret kasih jari sakti terus nyarita. Nyaan ngenteng ngatri. Bener-bener bingungan ieu mah Kang Jangri. Teu ngarti jeung bingung kumaha maksud anteng teh. Nya. Cang ti si Gung Nirta tah. Ngunggus ngomongan cenah. Nganu teangan ngeta si ngeling teh. Lain sangukur sangurang dua ngurang geningan Kang Jangri. Nujuanana yang kita ngarek rembut kembang mancawarna ngejeng mustika Kang Wijayaan. Nah ada sangkang nyahongan teng masih ngeling ngemang bener bongga ngari ngembang pancawarna mah napina ngari mustika mah ngetebogaun Kang Jangri. Nerus kita ngayaan si ngeling pangda tarayangan itu neon sang babna Kang Jari pusing kaganteng mah pusing. Kang Ipu gue eta anu keur jadi pamikiran teteng. Siga aya anu nyebarkeun beja sangkan sekeling pada ngaburu jeung jadi udagan para jago jeung jawara anu hayang ngapimili kembang pancawarna jeung mustika kewijayaan teng. Kawilang mustika anu memang henteu dipiboga ku sekeling mah teng. Jeung disahang eta jeung lemahna Kang Jangrinya. Nganu geus tega nyebarkeun bengja nganu samberting itu. Wah, ngeta mah hayang cinglakakeun si ngeling lamun ngitu mah Kang Jangrinya. Jelema golobog, jelema jahat. Nganu hayangan supaya si ngeling binaca. Ngitu mah sinanggo ge Kang Jangri, bener teu Kang Jangri? Bener kitu teng. Ngan urang canyaho ieu teh, saha jelema anu geus nyebarkeun beja anu saperti kitu. Tujuanana jelas hayang binasa kasih keling eta mah teh. Nurus ngaring eta neon mustikaan kawing jayaan teh. Hang siatna Kang Jangri. Anting mah tengatri. Anting mah kangarek dengeng ngayeuna eta mustika teh. Nurus naha bener ngayang eta mustika teh Kang Jangri. Nurutkeun katerangan guru akang Ki Badewa mah memang aya eta mustika teh teng. Oh ngayanya aya. Cik bejama cenah cing saha anu ngapemilik eta mustika bakal awet jaya. Tetap ngora salilana sarta hirup abadi bareng jeung uburna ieu alam dunya cenah teng. Duka teuing bener jeung henteuna mah. Anu matak teu aneh mun pada mikah hayang teh. Puguh deui ari kembang pancawarna mah geus kabuktian apan hasiatna teng. Wah. Lamunan ngitu mah nganting oge jang dihayangan ngeta mustikaan Kang Jangri. Ngunya ngasok we bayangkeun ku Kang Jangri kayanan teng bakal nerus kawas ngieu. Bingsa alaman sang bambaraha Kang Likiwin meureunanya. Komo lamunan boga pamajikan ngawas mun tarimah nulis anu nemplon nganu ngamprud-ngamprudan. Tegep Kang Jangrinya. Nyahan teu kudu rekalawan kana katangtuan dina ieu kahirupan teng. Mun boga karep jeung kahayang sarwa jeung ngalawan kodratna salaku makhluk anu gumelar di alam dunya teng. Sakumna makhluk bakal keuna ku pati teng. Puguh waruga mah geus tangtu keuna ku ruksak. Apan anu disebut papat kalima pancer teh. Sarining cai, angin, seuneu jeung bumi gumulung ngajadi hiji, tah pancerna teh nya ieu waruga atawa wujud urang. Ku perantaran indung jeung bapa sarta ku kersa jeung pangarsan maha kawasa. Mangka urang gumelar ka pawenangan, anu matak waruga atawa jasmani mah bakal keuna ku ruksak. Maot pingaraneunana teh. Hirupna anu tetap langgeng henteu maut mah anu matak beda hirup anu hirup jeung kahirupan. Wah Kang Jangri hebrat eung ngomonganana mini tempikeun Kang Lebah dinya
Nah Neon bedang nang itu ngirup ngejeng anu ngirup nerus kang hirupan teh Kang Jangri. Ah, anting mah jadi manasaran oge berbobot Kang Jangri mah. Dan mungkin teng ayana ieu jagat jeung pangeusina teh lantaran ayana hirup teng. Eta hirup teh jelas mangrupa kagungan Gusti anu maha suci. Anu terus marangan bareng jeung ayana ieu dunya katut pangeusina teng. Ari anu hirup nyaeta murah asihna Gusti anu aya dina diri. Malah benang disebutkeun anu gaib anu aya dina diri. Apaan dina ieu diri urang teh aya anu murba atawa ngalimpudan marengan ieu waruga. Timimiti awas anu ngancik dina panon. Denge anu ngancik dina ceuli. Ucap anu ngancik dina biwir. Eling anu ngancik dina ati. Obah anu ngancik dina leungeun. Terus langkah anu ngancik dina suku. Usik malik anu ngancik dina badan. Eta anu sakti dina diri anu gagah dina waruga teh teh. Sabab eta tujuh pangawasa teh aya lantaran murah asihna Gusti teh. Pangna disebut gaib da moal aya nu nyaho jeung bisa ngabuktikeun kumaha rupana jeung warnana awas atawa denge jeung sajabana. Anu jelas aya tur karasa sarta murba di sakumna makhluk nu disebut manusa teh. Wah hebrat ung nepi kang dinya Kang Jangri. Walah Kang Jangri tepikeun kang ngitung eta ngomongan. Ngakarek ngayeuna nanting mah dengekeun cangritaan ngawas kitu mah. Nerus ngari Kang Hirupan ngeta naon Kang Jangri? Tah, ari Kang Hirupan mah teng. Ayeuna anu keur disorang ku urang di ieu alam pawenangan. Masing-masing pada nyorang sorangan, sorangan atawa sorangeun. Sorangan-sorangan gitu. Ke kumaha Kang Jangri? Ayeuna keur disorang ku urang di ieu alam pawenangan. Oh, nyang alam dunya. Masing-masing pada nyorang sorangan, sorangan-sorangan gitu. Jadi sorangan teh ku sorangan-sorangan ieu. Dina nyorang ieu kahirupan kauger ku alam papasangan. Aya beurang, aya peuting, aya panjang, aya pondok, aya awewe, aya lalaki. Aya suka, aya tunggara jeung sajabana. Nu matak mun hayang bisa mulih ka jati mulang ka asal, kudu nganyahokeun heula kana pangawasa jeung pangersana nu maha kawasa teh. Terus Kang Jangri? Urang yakin Gusti teh maha kawasa. Sabab dina diri urang boga pangawasa. Urang yakin Gusti teh maha ngadangu. Sabab dina diri urang boga pangdenge. Urang yakin Gusti teh maha uninga. Sabab dina diri urang boga kanyaho jeung saterusna teh. Jadi eta anu disebut sajarah diri teh. Anu matak aya katerangan sing saha jalma anu geus nyaho ka dirina mangka bakal nyaho ka Gustina. Mun geus nyaho ka Gustina mangka dirina bakal ngarasa bodo. Lain bodo teh bisa diajar jeung mikir, tapi ngandung harti urang estu ngan saukur semet ngaku, teng. Umur teu ngagaduh-gaduh. Nyawa teu ngaboga-boga. Sakur nu aya jeung karasa dina diri urang teh ku pangersa jeung pangawasana Gusti anu maha suci anu murba dina salira atawa anu ngalimpudan ieu kahirupan teh. Anu matak henteu kudu hayang hirup abadi teh. Sabab da geus jadi katangtuan hirup katungkul ku pati paeh teu nyaho dimangsa. Sakitu we heula nya teh nya. Wah. Meni dibenggatkeun ngitu Kang Jangri mah eung. Pangdahal nganteng-teng ngekeur pongkot kana ngobrolan Kang Jangri. Wah.
luar biasa Kang Jangri. Bener-bener henteu nyangka nganteng mah Kang Jangri bongga pangangwaruh nganu samerting itu. Henteu salah lamunan anteng tungturkeun Kang Jangri teh. Nulus ngurang ayeuna teruskeun dilampahan ka mana itu Kang Jangri? Ya urang teruskeun lampah we nama teng. Akang hayang geura tepung jeung si Targos Bodas katu Ciraswati ieu teh teng. Lampah urang masih kena jauh ieu teh. Anu matak ulah mindang ting leuleuhnya. Ngaringan ting mah ngumaha Kang Jangri we. Mukuna mah ngarek tungturkeun we anteng mah Kang Jangri ka mana nginit Kang anjeng ditunggangeun gitu. Nyugan we ngatubing sa pangihan li ngejeng nguntari Kang Jangri. Anu sok sanajan jungdes ngejeng ganglak napina netepi nulis. Ngejaan ngaslina nganteng mah. Lamunan pangihan deui ngejeng nguntari teh ah moal ngarek ambekan nganteng mah. Ngarek di banggeuran we Kang Jangri. Sanganunya nguntari jadi nerus simpati ka ngantengnya. Bener-bener neuneun kacintrong kitu ka anteng. Bener teu Kang Jangri? Anteng, anteng manikeukeuh anteng mah hayang panghideung jeung untari nya. Tapi teu naon ketang. Ya, sugan we atuh diparengkeun tepung deui jeung untari nya. Anu matak cek Akang oge ulah babarian ambek anteng teh. Ulah anu teh gampang emosian. Kudu diajar sabar, hartina kudu bisa ngadalikeun diri, teng. Setiap tindakan ulah kaburu ku nafsu. Hayah, urang ayeuna mah urang roskeun dilampah, teng. Geus kitu mah harita si Jari Sakti jeung si Banteng Wulung neruskeun lampahna rek ka padumukana si Targos Bodas anu aya di daerah Sumur Legok Panamping. Tunda anu kacarita caturkeun harita si Keling jeung Sugali anu keulu mampah neangan laratan ngeunaan si Rawing. Sanggeusna ini tinggalkeun warung harita si Keling kaluar ti eta pilemburan terus kambah di kalembur anu sejena. Sugali anu geus karasa capek harita ngajakan heula leureuh ka si Keling. Rada anggang ti siji jalan pilemburan ti lebah tempat anu iuh si Keling jeung Sugali dariuk dina luhur Jukut Garing. Mane mah babarian pisan capek anjir teh gali Tadi geus leuruh bari nyatu. Ayeuna ngaliwat kalembur anu sejen geus leuruh deui bae anjir si gali urang pisik mah si gali. Jadi kesel ka ieu ngaogi heueuh anjir teh. Jeung can meunang wae katerangan nya ngeunaan si Rawing teh galinya. Ke tenang heula atuh cek manggali oge yeuh. Alah. Ai mane mawa naon sia eta dina muk? Ah, mali beja-beja. Iye, kopi ABC susu, kopinya asli, rasanya pasti. Asan si aing ah? Ih, ke hula itu teh. Cek manggali ge kudu sabar keling. Ari manggali henteu leuleuh heula bisi ngulubruk di jalan, sok bayangkeun. Katambah deui. Naon sia? Waktosna seep. Waktosna baraya cakra geningan waktosna parantos teu nyekap deui cak kanggo dinten ieu dongeng Sunda urang cekapkeun heula mung deui ka dieu enjing urang teraskeun deui nya tah kitu atuh sementawi sim kuring doradori amit munur amit mungkur hatur nuhun tina sagelur pi perhatosanana per mios.